Alhamdulillah. Jadi serangan ku Asih sari mana? Aduh. Tepuk tangan. Mengaja, jangan kerja. Allah Gusti Agung. Alhamdulillah ya teh namina teh Ceu Asih sari mana? Awas ngan lamun bayaran anak kurang ti ajengan aang jadi Ceu Asih saridona. Aduh aing lamun sapantar dicekek. Moal wanieun ka ajengan. Alhamdulillah Ceu Asih urang teh ye tepang sareng pacamat enggal. Alhamdulillah. Masyaallah. Saturunan jeung abdi ade. Saturunan kumaha ieu anjeunna teh saturunan. Saturunan aku masuk aku-akuan gitu. Tadi tumpak mobil bareng turun dua. Oh benar. Nya bener saturunan, Ceu. Allahu akbar, Ceu. Mending kasep gitunya, Ceu, pacamat. Pak Kades hadir alhamdulillah. Pak Kades alhamdulillah sok tiis aing mah lamun kenap dina panggung aya Pak Kades. Nah kumaha kitu? Tiis kana hate teh Aden. Nah, balik sok kongkosan. Sok kitu tah. Dusun teu meunang teh dusun. Idusna geus disusun keur aing mah. Oh nya euy bener euy. Ku panitia geus disusun dusna ge. Kang aing mah meuni bunga heuh. Alhamdulillah. Kades Cigawir mah siga SBY. Nah kumaha kitu SBY? Sagede botol Yakult. Hei. Sakamana meuni wae teh. Ih Gusti eta meuni teu sopan kitu ka Pak Kades. Teu sopan eta teh. Da aing teh mere udud-udud acan ka aing. Kitu teh kitu-kitu ge eta teh Umaro. Nya ari cocok. Ari Aden tadi keur ngaji nyaritakeun. Aya syukur, aya surur, aya nu nyeri hate si Aden. Nah, di Kecamatan Slawi mah aya syukur, aya redi. Oh. Nya bener pas syukur mungkulnya anu disebut. Allahu akbar, hapunten Pak syukur. Aya paredi nya deui bener. Dia mah polisi ge selalu syukur. Oh tentarana selalu ready. Wah, bener euy. Selalu siap siaga. NKRI harga mati. Salam heula atuh Cece, salam heula. Salam. Lah aing ajengan. Euy aing mah lah. Kita adalah ku. Cik atuh ajengan mah tong iklan. Aduh Gusti. Dalah ku ajengan aang we dipaksa ieu teh jeung Kang Haji Nang. Aing mah euy Haji Nang mah euy beda euy. Kumaha kitu? Aing ngaji di dieu sababaraha panggung anger we Ciherang. Aden mah we dibere larutan cap kaki genep 18. Nah 18. Cucu 18 kaki 3 ya mah. Kali 3 kali genep. Heuh nya heuh jadi jam 18. Kemana meuli wae. Mending cai herang ieu cucu atuh cai herang we itu kajengan mah. Cai herang mun cucu beda cucu. Abdi mah cai herang we da balad mujair jiga nama ieu. Keun Aden. Ciherang we Aden mah alus kana sora Aden ngoncrang. Bener. Kana cangkeng lempeng. Bener. Bisi aya nini nu bengkung. Ciherang we. Engkena bakal kumaha? Beser. Cai herang mah ieu cai murni atuh kecok. Murni cai herang mah. Punya murni. Leres gitunya Bu, cai herang mah cai murah. Sia teh lain murni. Nu mahal mah cai ieu tah. Teu bade salam Aden. Salam ka pacamat, Meni resepnya di Serang tiba heula tartib Aden. Kumaha? Ngaji na teh ibu-ibu belah di para ibu belah dieu. Para bapak belah ditu. Para baneun pabalatak. Bener. Para baneun, para batak.
Aduh Gusti karunya itu kepanitia dan itu kaparaban kan Aden pamit aya apa haji Hah? anjeunna tiasa menyatukan umat Aden. Oh gitu? Oh menyatukan umat karena kalau umat tidak nyatu lapar Aden. Oh benernya oi bener lapar heh ya bangsa orang oke merdeka teh kapan hari teh dengan gigih Ita ada di sejarah dinyatakan Indonesia merdeka itu hanya dengan gigih tekuliwat ku gigihnya bener ku gigih Aden orang bingung iya teh walana ku gigih Aisyah horeng walana marwa bedil ku masyarakat dibere gigih pan atel bujur jadi teu nemak-nemak kegetret bener Allah jadi lain ku baburuncing teuing nah geus keur gegetret hitung sareng ku baburuncing modal oh gitu teteh caritana mah Allahu akbar salam heula salam buru-buru salam heula kumaha Den salam heula di teh aya Pak Camat aya Pak Kapolpos aya Pak Danramil alhamdulillah doh aing bingah Raden abdi di MC-an ku ketua Mujahid naon ai Mujahid naon Mujahid mujair hideung nyaan bener abdi Mujahid ketua pemuda dia mah pemuda syahid ja Sahid kumaha sagala hideung wah isi Aden anu hideung mah sia ahli surga nah aja isu bener Aden nah kumaha kitu begitu engke di akhirat teh anu hideung ditewa ku malaikat kep alah saya ieu mah tepak ngaduruk subhanallah surga cenah ieu mah surga alhamdulillah ngan salahna teh teu nyebut alhamdulillah terus kumaha kalah ka yes oh cuk malaikat teh nah cenah ieu mah teu alhamdulillah abus ka surga teh ditajong peletuk kaliwat surga geblus we kana kakak cenah itu kan neraka heukeun we cenah kayak geus salse cokot geus salse cokot Allahu akbar salam salam buru-buru salam kapan ngeresah heula kapan ngeresah alhamdulillah sugan we aing ari masyarakat dibere hadiah motor adengan mah anger we kulhu jeung Fatihah mangga salam coba deh salam ka Pak Haji salam ka Pak Camat ulah hilap ieu Pak Camat tuh paing ka Pak Camat tuh ka Pak Danramil iya ka Pak Redi ka Bapak Syukur payun syukur aing dibere batu ali teu Pak Syukur pilih kasih dah bejaan kabeh meh kabeh nyenta Allahu akbar wasam salam ka ibu-ibu lupain tuh tuh ibu-ibu seueur bapak-bapak salam atuh ai sugan aing pager ayu aden ai pek teh pager beton salam ka para pemuda Aden iraha aing salam atuh teras terui we Allahu akbar mangga cek salam naon cek cece seri kau aing rek salam naon nungguan Allahu akbar nungguan maca salam mangga saha nu maot mak mana cek itu ceurik mana itu eta mah saking ngaseri cek nyeri kulit beteng teh mah ceurik nyeri kulit beteng cek oh, aing nyeri kulit sepatu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh hebat gitu Masya Allah eta salam nih halimpu gitu suanten Aden lalab salam daun talus naon cek ngajawab salam meuni lalulus coba sekali deh kos lain orang selawe wae cing tarik atuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeunah aing salam teh jeung polempang Gusti eta suwanten meuni halimpu kitu Gusti nu aku eta cece asih gitu loh sadar ieu teh
hiji-hijina di Selawi pacamat wanita karir ieu teh. Wanita karir. Terang pacamat wanita karir, wanita kariru ieu teh. Ai sorana awewe ai handapna aya emplodan. Aden lain emplod cek Aden tadi. Naon? Tadi anu Oh, lahir Latul Qadar. oh Lailatul Qadar. Aya lahir Latul Qadar. Lahir. Jackson. Aduh Gusti. Bingah amarwata suta bingah kagiri-giri cecet tiasa patepung lawung pamprok jonghok. Geus 3 tahun aing teu dar daging dinu hajat. Nah, Naon sababna? PPKM Aden. Oh, jadi PPKM teh pendapatan para komedian menurun. Wah nu ngonang aing. kabeh teh baca tuh. ku Covid je. Ku Covid. Alhamdulillah ayeuna mudah-mudahan dahar sate daging senggitam geus abus. Ngan satena dihakan ku situ. Ya Allah. Nu jadi kabingan. Naon cek? Cece apal pisan perjalanan Kang Haji. Ti leuleutik Raden diwuwuh ku doa indung. Aduh. Alhamdulillah. Doa indungna mustajab, doa bapana mustajab. Budakna soleh Raden. Alhamdulillah ayeuna anjeunna jadi kokocoran rezeki. Alhamdulillah. Pamudah-mudahan Raden anjeunna sing aya dina bimbingan Gusti Nu Maha Amin Suci. ya Allah ya rabbal alamin. Kalayan omat sing jadi contoh indung. Indung cing alus ngadua. Sabab doa indung jadi anjeunna jadi kieu teh Raden. Doa indung. Doa indung. Doa Raden. bapak. Ibu osok ngadoakeun salaki. Osok hudang tengah peuting ngadoakeun salaki osok. Osok nambah diseuri. Ngadoakeun putra osok. Ayo mau ngadoa tara ai tahalul mineng. Naon tahalul cek? Silih jengut. Allah. Panyokot buuk saeutik. Benar asli jengutnya. Aing mah Akan bae dangeuna. salah. Porno atuh cece teman. Porosot nolol ade. Oh, benar. 17 tahun katongoh teman tong. Pamudah-mudahan dina wengi ieu nya Raden. Ieu kabungah Kang Haji sing parat dugi ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin cek. Nu jadi kabingah deui mangrupa-rupa tatanan tapak gawe para kiai, tapak gawe para ulama. Gumulungna nu nata nagara, nu nata agama jeung nu nata buana geus gumulung ieu tapakna keprok deui wae atuh. Alhamdulillah. Allahu Rabbi Kang Haji ieu nying nemok teh Raden ku duit kade. Nya tuh cek duit. Nyieun panggung anu teu bisa dibongkar ku aing ku duit. Nyewa sound system ku duit. Heeh. Nyieun tuangeun ku duit. Acara gede teh jelas butuh Duit. dukungan. Duit, makanya Kang Haji butuh duit. Jadi butuh naon atuh? Dukungan. Lamun aing tah ti kebon jeruk ka dieu jelas cuman neangan dulur. Makanya aing neangan duit. Oh, gitu. Dulur. Tah ibu-ibu cek anu Tas ini nih anu geus teu boga salaki teu mangusahakeun iwat di sini nih anu butuh duda. salah deui wae. Kang neangankeun duda bengsrat anu can digadabah. Naon cai duit teh? Iya aden tinggali di dieu mah resepnya tartib. Ieu hastuti dihareup. Mana hasuti? Aya Naon hasuti? hasil tumpang tindih. Budak leutik cece. Budak leutik. Hastuti. Aduh aing. Raden Mohon cek mah. mangeus atuh seuri teh. Batur geus lunas eta dicicil keneh. Dikiri dit. Aden supaya teu nyang kolong nya Raden nya. Mohon cek. Oh da loba dulur urang teh ieu teh. Seueur bisa Tadi ieu teh hajat badag atuh lalawara Hajat teh. badag Raden. Matak di dia aya syukur aya ready. Kaparedi deui. Ya Allah. Tadi di Jawa Barat aya 3. Hiji AA, Agim, dua
AA boxer. Waduh, tilu. AA ready. Alhamdulillah. Binga Marwata Suta binga kagiri-giri. Margi talent-talent anu tingkat nasional tos hadir. Tebih-tebih maksakeun izin ku kiai, izin ku guru. Lamun manehna teu datang sia kade iman onangan ti guru mah wajib. Mun sia teu datang doraka. Cece ge pan penting kita guruna mah di Kalimantan. Naon cek? Di Kalimantan. Penting kita guru di Kalimantan era ku Kang Aang. Nah, kenal di Kalimantan? Dipikir-pikir aing nu ngonang eueuh dulur eueuh ka dieu. Iya bener. Alah. Panggil heula aya nama. Urang panggil Kang Tito. Kang Tito. Alhamdulillah Sidarto Helm. Sidarto Helm. Heeh.